Bismillahirrahmanirrahim. Wa ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi wa sahbihi Al-Imam Nawawi Ad-Damashqi rahimahullah. Al-Fa'am bi ulumati fi din dunya akhirah fi sahih masyayikh fi din al-maqatim. Ini jadi Mustafa bin Muhammad ini jadi Mustafa bin Muhammad. Ini jadi Mustafa bin Muhammad. Oh iya. Bismillahirrahmanirrahim. Marwiyana fi sahihi Muslim. Ngariwayatkeun kami dina Sahih Muslim an Muawiyah katampi ti Imam Muawiyah radhiyallahu anhu. Annahu qala. Annahu sayasuna. Itu Imam Muawiyah qala ngadawuh. Itu Muawiyah kharaja parantos kaluar. Adauh kana lapan kharaja parantos kaluar sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an hilqati min ashabihi tina akala ka majelis ya. Ka majelis para sahabatna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bergabung. Kanjeng Rasul keluar ti bumina ngiri ngagabung di majelis para sahabatna kanjeng Rasulullah SAW. Saur kanjeng Rasul faqala teras ngadau kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma ajlasaku kana naon perkara anu mata kadieukeun kararajan kabeh. Qalu ngawalar ieu para sahabat jalasna nazkurullah. Jalasna calik abdi sadayana nazkuru eling abdi sadayana atau zikir abdi sadayana Allah ka Gusti Allah taala parimanur Allah. Wa nahmaduhu sareng muji abdi sadayana ka Gusti Allah alama hadana lil Islam. Alama natepan kana perkara hada anu parantos maparin hidayah Gusti Allah na ka abdi sadayana lil islami karena cicing dina agama Islam. Wa manna bihi alaina sareng anu parantos maparin nikmat Allah bihi ku itu Islam alaina ka abdi sadaya ka orang sadayana. Alaina ka orang sadayana. Allahu ma ajlasakum illa zaka. Demi Allah kana perkara anu geus ngadieukeun ka anjeun illa zaka kecuali hanya Allah Subhanahu wa taala. Mau dibahasakeun mah kieu. Jadi benar anjeun diuk ngariung di dia teh karena Allah taala gitu.
amma inni lam astakhlifkum, amma inni anapun saestuna kuring lam astakhlifkum eta teu ngenta bersumpah kuringkum ka arajeun kabeh tuhmatan karena curiga lakum ka arajeun kabeh. Seandainya engkau berkumpul di sini hanya untuk mengingat Allah, berzikir kepada Allah, dan karena Allah telah memberikan karunia yang sangat besar, yaitu agama Islam, maka kuring moal bersumpah dengan yakin bahwa hate anjeun teh dina ngariung ieu yakin untuk mengingat Allah Subhanahu wa taala. Jadi mau disumpah kieu sia bohong saja, lamun bohong awas. Ngariungna di dieu terek naon gitu kan. Tapi yakin karena memang jawaban para sahabat, nazkurullah wa nahmadu ala ma hadana lil Islam. Hanya dengan Islam, kenikmatan yang Allah berikan, maka aku bersyukur dengan berzikir dan membaca tahmid kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi lamun orang zikir teh itu merupakan salah satu bentuk syukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena Allah telah memberikan kepada kita anugerah yang sangat besar, yaitu agama Islam. Sok lamun orang tercicing di Islam malah zikir. Terus haleluya. Haleluya, haleluya, mancing lele menang kuya cenah teh barudak. Baru udah, jadi minggu saya kan pengajian isu-isu kami mengajarkan gereja gigireun haleluya aris, jadi ngaji teh bareng jeung orang Kristen udah pakai gigir-gigirnya baru udah sok dari itu haleluya mancing lele menang kuya. Jadi saya tidak akan curiga kepada kalian kalau memang berkumpul kalian di majelis Haji Yahya ieu jangan ngaji gitu lah. Siapa yang ngarariung dia kenawan ya gitu. Sumpah saya kenawan gitu ya. Keur ngaji tah aya kitabna gitu. Saya zikir. Kunaon panna zikir? Saya merasakan nikmat yang sangat besar anugerah dari Allah telah diberikan agama yang mulia, yaitu inna dina indallahil Islam. Pangnikmatna atuh jalma di Islam. Matakan dina kitab Subul Iman wali anna marji'il muslimin li janani wa bi anna marji'al kafirin li jahannam. Jadi saestuna pambalikan jalma muslim sanajan lamokot ku dosa asal kaum musyrik surga bagianna. Tapi jalma kafir bolongkoten sanajan getol berbagi mooi Kristen teh urang nyeun masjid nyumbang semen, urang nyeun komo nyumbang bata. Tapi di hadapan Allah itu nol. Ya, sanajan beliau-beliau itu berbagi, dermawan, belas kasihan, santunan kepada anak yatim. Tapi kalau akidahnya bukan akidah yang diridhoi Allah, agama lain agama yang dicintai Allah, maka di hadapan Allah itu nol semuanya. Ya. Tetap wa bi anna marji'al kafiri li jahannam. Jalma kafir mah digebruskeun tetep ka neraka. Mata urang ulah pesimis, lamun urang loba dosa, asal musyrik ujung-ujungna ka surga. Tapi tetap ketika orang berbuat salah harus diakhiri atau langsung melakukan kebaikan. Karena ini wasiat Rasulullah SAW yang disampaikan kepada Abu Dzar dan sahabat Abdurrahman. Ya, ketika engkau melakukan kejahatan, melakukan kemaksiatan, maka ikuti dengan kebaikan. Ya. Ikuti dengan kebaikan. Ya. Lamun urang maksiat dina waktu eta boga duit urang sedekah. Lamun urang maksiat dina waktu eta aya Quran baca. Lamun urang maksiat dina waktu eta aya majelis taklim datangan.
Jadi utbi'ul hasanah sayyi'at bil hasanah, ikuti kejelekanmu dengan kebaikan. Ini wasiat Rasulullah SAW kepada Abu Dzar dan sahabat Abdullah. Nah, jadi orang mulai pesimis dulu, ada orang malin malaikat bener tuh. Ayeuna terus ngaji di dia, terus keluar gang ieu, aya awewe make keluar pan baru duduk. Da katingali gitu kan. Bener tuh. Katingali. Teh aya di dek mah ngan di kolong gitu. Gitu. Salah nyicet. Ini paugi kumaha? Gitu, paugi. Jadi kapanpun dimanapun kita tidak akan lepas dan dihadapkan dengan satu sisi yang tidak diridhoi Allah, yaitu maksiat terus terang. Apalagi di zaman now seperti ini, di zaman modern seperti ini, dan kita tinggal di kota, lain di kampung, di kota udah suka mall, buloklak boleklak, kelek mong, kelek katemong, hari sugante mawa anak yang hidup, pek bulu kelek rogo, pakai nama, pakai lek mong, orang Cina pakai lek mong teh pantas dah baru bener dah. Bangsa kita, bangsa kami. Pas dibuka teh, wow. Alaman. Wow, buladi. Tapi dah buladi gitu orangnya disedot teh angin. Jadinya diancam. Da iker kitu mah pemikiran buladi dan nafsu teh ya aya ka pamajikan gitu. Satong kadonga gitu. Takbir. Nah itu jadi Allah Subhanahu wa taala bahkan di tafsir Ibnu Katsir dijelaskan tentang ayat Tawwabur Rahim. Allah itu zat penerima taubat dan Allah itu maha belas kasih sayang. Ternyata di situ banyak ayat-ayat yang sama ya dengan ayat tersebut. Surat Al-Baqarah ya. Surat Al-Baqarah ayat 17, ayat 16. Ya. Untuk salah itu hilang dita. Jadi di dinya teh loba referensi dina ayat-ayat musejen tentang Allah itu maha welas, maha asih, Allah itu dat maha penerima taubat dan lain sebagainya. Terus digiring kepada sahabat-sahabat ahli tafsir, seandainya manusia banyak dosa jangan pesimis. Torojol we hadis, sebanyak apapun dosa, seperti buih di lautan, seperti pasir di gurun, di gunung, Allah akan mengampuni dosa kalian kalau kalian datang kepada Allah betul-betul dengan niat yang ikhlas. Taubat. Makanya abdi pribadi loba dosa setiap Jumaah lamun asup ka masjid kudu we hiji tahiyatul masjid, kedua salat taubat, mun aya waktu tasbih. Eta mah kudu. Ya. Terus ayeuna urang jangankan kita sosialisasi dengan orang-orang luar yang memang di situ ada kelas, ya, hati orang kadang tengeuna gitu kan, tidak merasa nyaman dengan beliau-beliau. Di rumah saja kita pun sudah berbuat salah kepada istri kita dan anak kita. Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatih. Setiap kau adalah pemimpin, setiap pemimpin akan dipertanggungjawabkan tentang kepemimpinannya. Demi Allah, orang sebagai salaki geus sampurna can ngurus pamajikan jeung budak 100% sakumaha anu diinginkan ku Allah. Mungkin orang sebagai suami loba ngantep pamajikan, tina uang dapur urang kurang, tina naon teh memanjakan anak urang. Perempuan itu tidak perlu banyak dikasih uang, tetapi perlu perhatian, suaminya penyayang, diberi duit tapi hok gaplok, sok betah mal pemajikan. Ya saya teh ku aing 1 juta, gaplok, aing sakit tiga we saja, mana? Terus sabulan 100 juta tapi gaplok disiksa semua. Tapi lamun diberi 100.000 dikasihnya dengan belayan sayang, perhatian. Sayang, bebek. Aing kata bari di kamar, geus make daster geus mana-mana. Itu bukan banyaknya, tapi perhatiannya. Apalagi kalau banyak dengan perhatian. Weekend sayang kita ke mall yuk. Ayo. Ya Allah, enak nyakal we da ustaz ngaheubit pas-pasan gitu kan. Ngandalkeun amplop tahlil, cukup we 2 bungkus mil gitu. Umpamana gitu. Makanya urang boga pamajikan teh insyaallah kamu keluaran pesantren lah menerima. Ya sabar.
Nah untuk itu saya sering mencontohkan kepada jamaah ketika pengajian, demi Allah Rasulullah sampai saat ini saya rumah tangga sudah 21 tahun, ya rumah tangga bersincak 20 tahun, sampai sekarang tiap hari Jumat demi Allah saya minta maaf kepada istri kita, kepada istri saya pribadi, demi Allah. Apalagi kalau ada anak saya si kakak dari pesantren datang harus penana. Begitu saya muka pantau, assalamualaikum, waalaikumsalam. Ajar aswad cium, nih ampurannya bisa sambil ya punten bisa. Itu kan haji demi Allah, nepi ka ayeuna Jumat. Nepi ka ayeuna tiap Jumat ditanya teh ka jamaah sok dilaksanakeun tara izin bosan. Tuh urang nyontohan geus baraman. Sieun disebutkeun kaburomatan indallah an taqulu ma la taf'alun. Tapi orang geus nyontohan. Ya, geus nyontohan. Apa perlu dikasih tahu sama mereka? Mereka perlu. Setiap amar ma'ruf perlu dikasih tahu karena supaya dicontoh, bukan ria, tetapi supaya mereka mencontoh. Sampai sekarang man, demi Allah sampai sekarang. Tah eta teh ngadatangkeun kasomoan. 2 hari kelas jeung istri, baeut jeung istri ulah sampai ka 3 poe we. Nya. Da anggar ka ditu nama. Patobong-tobong geus cangkeul apa pahareup-hareup we. Patobong-tobong cangkeul euy pahareup-hareup gitu kan. Itu teh masya Allah beda paham 2 poe atau sapoe baheun datang Jumat minta hampura masya Allah mendawa sasama atas Jumat didek deui gitu. Bunga dia bunga kita bunga ya ke Gusti abi hampura ya ka bojong. Nah sampai saat ini jadi memang diawali dengan era gengsi tapi geus biasa mah nyaman ini mah saya boga kesalahannya 2 poe ka bojong ya kayak datang Jumat bebeakan dirinya mah hampura. Kan orang apa lima dulu Jem, ya? Ketika orang tangan bersentuhan dengan istri, dosa yang ada di tangan maka Allah akan hapuskan. Ketika kita bertatapan dengan istri, mata dosa yang ada di mata Allah gugurkan. Ketika kita teh kakara leungeun Jepangun ih komo lamun awak pagabruk kieu tah gitu. Ya kabeh muruluk gitu dosa teh. Muruluk gitu. Eta teh malam Jumat komo lamun tiap peuting. Ya kabeh. Dia penting beak kabeh nah itu mata ibadah nu paling nikmat teh nikah. Ini 2022 budaya perubahan yang jomblo harus berdoa yang dibincang gitu supaya Allah kirim jodoh ya Allah kirim jodoh anu soleha nu teh soleha mah capek nu teh soleha mah capek ngurusna ge aduh masyaallah kumaha tuh menikah soalnya teh kudu ka dokter kecantikan yang ya ini bisa tuh beli teh kecantikan unggul sebulan geus karena 1 juta ya minimal lah es glow anu keur musim gitu ya paling murah gitu dan anggar lagi kan berarti pengguna kan iya sok tong 2 klien cenah KWW sejen gitu kan salaki teh tong nyalakeun salaki lamun teu betah di imah naon sababna heuh anu di imah teh bisa nyerpis bener teu awak ya dan sekian naon kurang nyaman dilihat dan lain sebagainya dan tidak boleh menyalahkan perempuan lagi kalau memang gituran duduk di imahnya salahkan salaki kunaon teu bisa nyerpis bawa ka salon atuh sabulan sakali saminggu sakali ari gigituan hayang seger ari di polestara gitu kan umpamana gitu. Nah, yang soleha itu tidak menuntut. Kalau ada ya boleh, kalau tidak ada cukup sari pohaci diulas-ulas gitu. Cukup gitu kan. Bola dari kokongan gitu, jarawat sari pohaci we gitu. Aya cicing aya pohaci. Insyaallah ini. Nah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walakinnahu atani Jibril walakinnahu jeung tatapina walakinnahu jeung tatapina itu naon riungan gitu ata geus ngadatangan ka kuring sa Jibril malaikat Jibril alaihi salam pa akhbaro tuluy ngabarkeun itu malaikat Jibril nih ka kuring jadi dina riungan ieu teh geus didatangan malaikat Jibril alaihissalam memberikan kabar yang terbaik kepada Rasulullah SAW. Sur malaikat Jibril ke kanjeng Rasul, Anallaha ta'ala yubahi bikumul malaikah. Anallah saestuna Gusti Allah Ta'ala bari malur Allah yubahi eta membanggakeun ngabanggakeun Allah
bikum kararanjeun kabeh al malaikata melalui malaikat-malaikatna Allah Subhanahu wa taala. Jadi jalmi anu sok calik di majelis taklim, di halaqah ilmu, halaqah zikir, maka namanya akan dibanggakan oleh Allah melalui malaikat-malaikat. Di alam malakut disebut-sebut Said, Mang Said, Ustaz Anu, Ustaz Anu dan sebagainya. Jadi semakin kita duduk di majelis taklim semakin banyak, semakin sering, maka Allah akan membanggakan nama kita di hadapan para malaikat dengan sering juga. Da urang mah kikian teh tobatnya. Anjeungan euy itu tobat. Jadi itu pintu tobat, lamun syariahan mah pintu tobat bulanan. Ini majelis taklim teh eta urang geus apal Siti Aisyah dina hadisna maninta qala li atal amal li ta'allamal ilma ghafarallahu qabla ayah tua sahaja anu ngalengkahkeun sukuna kana majelis taklim memeh dilengkahkeun sampean asal kareteg rek ngaji maka Allah bakal ngahampura dosa-dosana. Urang geus apal yakin eta dina kautamaan thalabul ilmi karena pabentrok jeung tahun baru ayeuna teh keur aya nu mudik aya nu liburan jadi we sepi ngaji teh disangka marek pinuh da tina grup geus namahan ari pek teh anu ngene atuh ngene gitu ya. Ya sugane kaharep nya alhamdulillah sugane kaharep nya sakieu ge alhamdulillah da teu butuh lobana gitu kan teu butuh lobana itu kaikhlasan. Ya urang di 2 kilo 4 5 6 13 kurang kali 10 mungkin anu dipilih ku Allah teh tanggal 2 teh kurang ayeuna gitu kan. Banyak orang yang memang tina grup itu tak can takdir tak can dipilih ku Allah Subhanahu wa taala. Tak banggalah. Tapi tadi jam 8 salapan setengah salapan jam 8 sare keneh kamari tas di Cianjur balik peuting langsung disampaikan rotinan ke Cikawo balik jam 10 aduh pamit timnas mata teh timnas pas ngaji geus ngaji era da keok wae balik jam 11 sare jam 12 tundukan itu salat sare di da usah saha di imah teh mantep daya istri masa kerja putra ka pasantren ka Tasik. Jadi ya itu jog-jog ai sorangan. Jadi lamun urang ka ajengan-ajengan ya lamun mau paling motivasi ka jamaahna di daerah masing-masing itulah. Jadi ngaji teh bukan hanya seremonial saja tapi ngaji teh di ku urang di naon teh ditarik simpulna ieu teh tobat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tobat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala melalui pengajian. Waruyana bi Sahih Muslim aidan an Abi Sa'id al-Khudri. Sa'id ya. Si Sa'id naon dia? Sa'id Muhammad. Sa'id al-Khudri. Ngarieukeun kami di hadis Sahih Muslim aidan wangen an Abi Sa'id al-Khudri kata Nabi Sa'id al-Khudri. Wa Abi Hurairah sareng Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Annahuma saestuna itu Abi Sa'id sareng Abi Hurairah syahida eta nyakseni itu Abi Sa'id sareng Abi Hurairah ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ka kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala Allahu saestuna kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala eta ngadauh kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yaqudu qaumun yazkuruna Allah ta'ala illa hafatsuhum al malaikatu wa ghasyiyatuhumur rahmatu wa nazalat alaihimus sakinatu wa zakarahumullah ta'ala fi man indah. Nah ieu hadis sahih hadisna sahih Imam Muslim. Jadi lalu dijelaskan ke mereka orang yang anti kepada Nahdiyin, orang-orang Wahabi, maka kita pun punya hadis-hadis yang sahih. Kadang hadis sahih yang dipakai oleh kita itu diabaikan oleh mereka, didoibkan oleh mereka, dan tidak dianggap sama sekali. Contoh bab Yasin maca Yasin ayat hadis anu sahih di Imam Muslim ternyata oleh mereka itu diabaikan, tidak dipakai. Ya, tadi dipakai, dan makanya ayeuna tina hadis Sahih Muslim anu sekian ribu teh
dirangkum deui ku manehanana, diresume deui ku manehanana melalui Syekhna Albani teh ya, tukang erloji nya. Jadi teu diarahkan tukang erloji ya. Bang servis. Tukang servis. Bahaya ya. Jadi orang mah yakin ka guru-guru orang mobil khusus almarhum Mama Syekhuna ya. Komo kahirupan di kota ulah ngagilir saeutik-eutik acan ulah gingsir keyakinan urang ya. Dina bab nu karana itulah bab khilafiyah ya. Bab khilafiyah. Nah, la yaqudu qaumun, tidaklah duduk siapa kaumun saha kaumun kaum yazkuruna zalalikir itu kaum Allah ka Gusti Allah taala bari malu Allah illa habashum angin mengelilingi hum ka itu kaum saha al malaikatu malaikatna Allah. Jadi ieu pak di majelis Kang Haji Yahya di dieu teh Kang Haji kan ieu urang sadayana nuju dikuriling ku saha dipinuhan ieu teh ku para malaikat Allah Subhanahu wa taala. Bahkan di dalam hadis sebelumnya kajian ini ya Allah mengutus malaikat yang disebut malaikat sayyarah. Malaikat sayyarah ini malaikat pejalan pelancong untuk mencari tempat-tempat zikir, halaqah ilmu. Ketika sudah ketemu tempat tersebut, maka malaikat itu ikut duduk bersama untuk apa? Mendoakan mereka yang duduk sampai pulang ke rumah, semoga dosanya diampuni Allah Subhanahu wa taala. Mata bangga. Masya Allah ngaji. Kadeu kudu istiqomah yang hadir ya. Nu hadir kudu istiqomah. Dede ke mana Dede? Dede Suryadi ke mana? Urang sih istiqomah kade. Nitip nyeleh ku kolot, kawin jauh-jauh, abdi ke tunduh mata datang, lain peda rek ngawuh lain Kang Haji nyiapkeun tempat semangat kolot. Nah, nu ngora kudu bangkit, hidupkan al-musri daerah masing-masing. Salah satunya hadir dina syahriyahan bulanan kota Bandung. Terus semangat nungora ya. Sabab nungora nu bakal menjadi harapan di waktu yang akan datang. Lamun nungora ngamelenoy, nu kolot semangat nungora melenoy. Dai kolot mah. Kolot ngaranna ge. Ya. Nah, ini nungora diharapkan. Jadi tahun ke depan memang abdi aya anu abdi yang ngawuruk anu mah. Oh, iya. Abdi sareng kajian di aya desain heula. Jadi nu diharapkan semangat bangkit dan memang untuk di kota Bandung itu sanajan geus dirapatkeun bulan-bulan kamari intina mah belum siap untuk dilantik. Tos gitu can siap dilantik. Lain masalah udunan duitna da percaya jeung kahadian mah ku Allah teh langsung dipasihan ngan can siap we gitu kan can siap. Ayeuna pun maksakeun dilantik, nu hadirna aya 15 orang. Aduh, tebi-tebi dewan kiai hawatos ka dieu. Ayeuna grup aya sabaraha Surabaya teh. Jangan. Ayeuna grup aya 70. 60 nu hadir 15 acara dilantikan. Aduh, Kang Uin masakna era. Canoli era gitu. Tak temenna Arit oge temenna Kang Aris di dieu nya. Oh ya hareuh kan. Tah nu alarengannya reka terus nikah can. Can sing nikahnya. Terus nikah can. Tereh bade. Ulah dingkekeun lah ibadah. Lamun teh kitu anger mun salat teh 2 rakaat anger pahala sakitu. Kita juga 70 bandingan saja Rasul. Mata kunaon baheula abdi yang kawin buru-buru ningali eta we kautamaan tina ibadahna subhanallah. Bohong lah. Kaduana teu kuat. Aya teh mah geus kuat. Geus ngagayot eta. Hari pek terawas kadu teu baheula. Ya sitnya pasti tamat kenal kuliah. Bener pasti. Saya calonna. Alhamdulillah. Sit. Siap lah jadi panitia. Panitia canoli. Untuk domba Di WO. Wa wasiat humur rahman. Jeung Allah bakal ngagolontorkeun ya, ngahujankeun
hum ka itu kaum-kaum ya. Wal ghasiyat jeung hum ka itu kaum-kaum naon ya. Itu teh Allah katanya jadi paima ar-rahmatu naon ar-rahmatu rahmat. Jeung bakal ngagolontor hum ka itu kaum-kaum naon ar-rahmatu rahmat. Meliputi adalah mencek bahasa Indonesia meliputi ka itu kaum-kaum rahmat. Hiji menang dikuriling ku malaikat, kaduana orang diliputi atau digolontorkeun rahmat. Wa nazalat alaihi sakinah. Kaunggulan jalma nu kersa calik di majelis taklim teh di halaqah zikir nu katiluna wa nazalat sareng ngalungsurkeun wa nusilat ya. Wa nusilat jeung dilungsurkeun alaihim ka itu kaum-kaum naon as-sakinatu ketenangan. Jadi ketenangan wasakaro wanazalat dimapulkeun bisa jeung lungsur hum ka itu kaum-kaum naon as-sakinatu ketenangan wasakaro jeung nyebut-nyebut hum ka itu kaum-kaum sa'allahu Gusti Allah taala bari malur Allah piman indah piman disandingeunana itu malaikat piman ya piman itu sandingan malaikat piman dijama gitu nya indahu disandingan itu malaikat. Jadi malaikat-malaikat akan menyebut namanya ya. Malaikat-malaikat akan membanggakan orang-orang yang ada di majelis taklim disebut-sebut nama. Paslun ariye teh pasal saiji azikru yakunu bil qalbi. Azikru ari zikir yakunu eta kabuktian itu zikir bil qalbi eta tetep ku hate. Wa yakunu jeung kabuktian itu zikir teh bilisani eta tetep ku lidah, ku lisan. Jadi zikir teh bisa ku hate, zikir bisa ku lisan. Lamun aya nu nanya ka para ajengan, cing ustad ajengan ari zikir ku hate jeung ku lisan afdol mana? Tah ieu kitabna, tah ieu referensina karangan Imam Nawawi Adam Syiki pek paparinkeun wal afdalu minhu makana bil qalbi wal lisani jami'an. Wal afdalu jeung ari pangutama-utamana minhu tina itu zikir teh makana bil qalbi wal lisan. Ma eta perkara kana anu kabuktian imam bil qalbi eta tetep ku hate wal lisani jeung lisan jami'an duanana sakabehna. Jadi lisan ngucapkeun hate tadabur gitu kan. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Begitu begitu lisan mengucapkan la ilaha illallah, hati pun mentadaburi apa yang kita baca. Jadi dua nana eling ke Allah Subhanahu wa taala. Itu nu paling afdol. Cenah abdi mah hayang hiji cing mana lamun hiji hayang hiji lisan atawa hate nu paling afdol teh lamun teu dua nana pa ini tasoro ala ahadihima pal